Naik ka dieu. Segede artis mah kudu dibedol cenah. Anjir, goblok. Bat ieu anjir. Naon? Naon heula kita? Kela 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 kela. Ha. Alah, hiji. Ikan hiu makan bangkuang. I love you urang cangkuang. I love you urang cangkuang. Ikan hiu makan lemar. I love you kemar. Bisa. Ikan hiu makan. Kemarin kemana? I love you ibu-ibu. Ikan hiu makan opak. I love you anak-anak. Ikan hiu makan opak. I love you nu botak. Ikan hiu makan lebe. I love you nu beke. Sok sok ngarecet. Lama kayaknya enak kumaha gitu. Ngojong ikan hiu ikan beke. Mana ikan hiu ti baru peta? Hartina iya di kota. Sok karep teh. Pake siapa? Heeh. Geus tong didenge si Ason mah. Si Ason mah sok nongkrongkeun teu balik. Pajarkeun cek si Ason kade cenah kekau di si Didin dadan entong dahar. Nah, karunya cenah. Cek si Ason komo sia goblok cenah pokok minta sapatu, minta ongkos sia teh goblok pikiran cenah. Mending mana eta minta sapatu? Nah, da aing mah geus mayar. Mending heueuh. Mana masih kena hayang. Wah, Tidak. Ari Oded kumaha hidup teh? Naon? Sia mah batur mah kaluhur panggung teh penampilan teh cing alus. Punten ibu abdi di dieu sanes sombong abdi jalmi, abdi mah jalmi rumasa jalmi kakurangan. Lamun ieu mah jalmi anu seueur anu kaleuwihan. Nya heueuh. Ai maneh kurang naon? Abdi mah rumasa awak kurang leutik, buuk kurang loba, huntu murudul kirang loba. Atuh lamun ieu mah jelema kaleuwihan. Kaleuwihan kumaha? Leuwih goreng patut. Leuwih sangsara sia mah. Leuwih leuwih ngerakeun, leuwih leuwih bengke, leuwih leuwih ripuh, leuwih otak goblok. Imah ngontrak leutik sama jebak bau loba nu nagih kumaha hirup maneh? Komo maneh jurig imahna eueuh genteng. Nah sia. Maneh apa teh lamun tina bus anu bertingkat? Naon? Maneh minangkana mah WC umum. Ai maneh? Hah? Ai maneh? Aing mah atuh bus mina bertingkat mah jok anu spesial teh. Mah aya WC umum aya aya bus nu spesial eueuh huntuan. Maneh teh sok ayeuna masalah huntu. Ibu abdi teh aya huntuan aras. Abdi teh aya huntuan kamari angkat ka dokter. Angkat ka dokter mesen cairan penumbuh gigi. Tapi hanya ka eta cairan penumbuh gigi kalah dipake omeh ku pamajikan aing. Terus kumaha? Heuh nya pamajikan aing ngerang ngeteng. Si goblok. Ka mana wae maneh mah nyarita teh ih abong ngabodor. Nyanyi deh dah. Nyanyi naon? Nyanyi naon bebas. Hah? Apaan kaul? Kaul nu kumaha? Nah, kaul nyanyi. Ai maneh bisa nyanyi? Aing mah nyanyi we jang lagu budak atuh bisa. Anu kumaha? Wade anu kieu lagu budak. Cicak cicak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Kurang gede. Kurang gede. Heeh. Toke toke di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Masih kena kurang gede. Kurang gede. Bayawak bayawak di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Masih kena kurang gede. Kurang gede kene. Heeh. Buaya buaya di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Kurang gede kene. Kurang gede kene. Heeh. Dinosaurus dinosaurus di dinding, diam-diam merayap, datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Kurang gede. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, kejeng adan sia teh. Daya doang ageng ode di alam dunya mung Allah Subhanahu wa taala. Ai sia. Sugan teh maneh teh bisa ka dinya nya. Ya, cing ingat urang dia mah kana ibadahna aralus. Kamari poe Jumaah urang ngiluan di dieu Jumahan. Heeh. Asup Jumaah di dieu. Heeh. Kabeh budak leutik kolot aki-aki oge ngasupan kana kencleng. Alah. Pas jajaran urang ngeusian anu goceng 10.000, anu 2.000, 2.000, urang ge nurutan ngeusian 2.000. Terus aya di tukang aya aki-aki ngasonggo duit 100.000. Di masjid mah pan teu meunang ngomong, Heeh. asupkeun we ku aing teh 100.000. Heeh. Sajeroning keur salat aing tanda tanya, Heeh. nah aing teh budak ngora geus bawa aki-aki ari aing 2000 aki-aki 100.000. Terus? Beres salat ku aing ditanyakeun ka aki-aki. Kumaha? Aki cek abdi mah salut ka aki, abdi we budak ngora anak kenceng mah 2000 aki mah 100.000. Nah, kumaha cek jawab? Nah, cenah nu 100.000 mah duit ujang ragrag. Berarti duit nu sia. Duit aing can bayar listrik tadi asupkeun kana kenceng. Paingan eta huntu tepi ka beak. Sia mah ngomong masalah huntu. Oh, atuh da jurig eta da maneh mah moal bisa ngeheot. Kumaha eta bisa ngeheot mah? Odek nyanyi ayeuna. Nyanyi naon? Bebas. Anu kumaha nyanyi? Nyanyi mah bebas. Model budak anak lagu anak-anak. Lagu anak-anak, lagu dangdut, lagu dangdut, lagu India, lagu pop Sunda, sok lagu cobaan pop Sunda. Tidak nyanyi anjir lah. Bisa. Kumaha? Terus nah cenah tidak nyanyi. Ai sia kumaha nyambungkeun cacat bungkul. Cacat kumaha? Sok sok nyanyi saja. Anu kumaha nyanyi? Pop Sunda bebas. Pop Sunda bebas. Heeh. Anu kumaha nyanyi? Bebas kumaha odet ge. Oh, aya hiji kurung pinuh ku japati, japati kaluar, kurungna ka jero. Goblok sia mah. Tanya sia nyanyi kitu. Nah kumaha? Ah, dengekeun. Aya hiji kurung pinuh ku japati, japati kaluar, kurungna ka jero. Sarua. Nah, kitu kudu kumaha? Hah? Geus mimiti tah. Geus mimiti si goblok kumaha teh sepeda kaul. Pemanas ieu, pemanas penasaran. Moal aya ieu aya bandrek. Terus kumaha? Salah jurig. Salah lah kumaha? Aya hiji kurung pinuh ku japati, japati. Garut, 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 Garut. Bisa dangok, oh tak ulah ke itu. Nah, atuh maneh kurung. Bisa kejadian deui. Aya hiji kurung pinuh ku japati, japati kaluar, kurungna ka jero. Ah, nya sia mah. Kumaha nya? Ai maneh bisa tuh. Aya hiji kurung pinuh ku japati, japati kaluar, kurungna ka jero. Ah, siapa kitu? Berarti salah dua nana. Salah dua barang sih. Oh, kalau salah dua nana dibayar. Pakai sanksi. Pakai sanksi. Saja pakai jam pakai kumaha? Pokoknya mah mun tungtungna kurungna ka jero dibayar. Saja be sama sabodarna. Sabodar tong. Pokoknya mah asal tungtungna kurungna ka jero balega. Sabucatna, sabucat tong. Asal tungtungna ka jero balega. Sagepengna, sagepeng tong. Siap. Siap. Aya hiji kurung pinuh ku japati, japati kaluar, kurungna ka jero. Ah, beda. Maneh sia. Beda sarana ngorok. Beda ngaheos aing dengekeun. Aya hiji kurung pinuh ku japati, japati kaluar disada ngok-ngokan. Ah, sia. Lamun deuk lebih kena ngok ku aing dicetotan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi Gusti dugi kana ngok. Ya Allah. Ampun ya. Aya hiji ngok, aya hiji kurung Sok ngok. Nah, make ngok. Duka tuh. Sok sok teh aya hiji jetot ka bucatna. Ayo cilaka ye. Aya hiji kurung ngok. Nah, make ngok. Duka dan tadi ngukan. Nah, siapa yang dijetot ku aing mah? Ai sia atuh nyaho si teh era ku si Ason teu kompak. Si Ason teh anjing aduan. Heuh, apan ameh teu kompak ai sia. Geus atong eta. Tong eta. Silat aing mah. Silat naon? Ameh kompak. Bisa silat maneh? Hah? Bisa silat. Ah, aing mah tuh silat guru di racun. Bisa bener. Bener. Jingsa. Odet bisa teu? Nah, gitu. Siapa? Sok aing contohan. Tingalikeun silat, bacun silat ah. Jingsa. Aduh, ya. Mungkin jeung bebeja biasa teh ngabol terus goblok. Arek mana? Apa dia aing nyontohan goblok? Aduh, kau tadi. Besok atuh sekali deui. Contoh heula. Ari sia aing awak jorok teh kade. Lah urang mah keur ngobrol aing jeung tukang son. Aing sia eta nyewa son yang tang 17 bukan di 75 goblok teu mah di layanan atuh. Eh sia ka saha eta ngomong? Son teh son maha ieu teh. 200 yang malam. Cari ka contoh. Ya. Anjir hade kieu. Acan. Ya, baru. Hah? Naon? Kalau kamu makan lobodok, sia. Oke, oke. Naon? Setan goblok. Karek 20, karek di kemana? Ini bawaan kawin saya isukan. Hah? Aing cewek itu anjir. Goblok aing eta sabaraha? Ngalus itu mah berena adil. Banyak 1000 goblok. Di atas 1000 naon ieu mah hejo wungkul. Dengekeun teh ieu mah hejo wungkul, ieu mah loba warnana. Coba aya samurean ieu mah. Eta mah eueuh kendakaan mah. Aja eta mah sakuan aya mah. Atuh anjir kumaha nya kuanana coba. Sakuan. Anjir berapa aing? Ah cekel kumaha anjir? Tunjukkan kabeh. Engkade sia mah turunan bangsat aing mah. Turunan bangsat mah karek 27.000. Mun kahayang aing teh lanceuk ka si Cepi atuh nu nyawer teh. Dadang kayak gitu aya aya dadang bos. Ini saya yang tadi. Apa karo? Naon? Kilat. Kilat kemana? Aduh. Aduh dia. Contohnya tuh. Gawe aja aing anjing ah ayo ocong. Baik bisa teh ameh modal kocok. Keket keket. Aisyah cacat teh. Kilat mah panjang pokoknya mah merengkel. Aisyah epilepsi. Aduh Gusti. Kilat mah tak tonjok siku, banyak sadaya keket kieu. Berarti bener kenal. Bener kenal. Usudi anjing. Naon eta mah pola jeung si Pele anjing. Henteu ieu mah nyaan ieu mah. Lain jadi benerkeun, bener bener bener. Ya si goblok aja mah nyaan bagus. Ah, peduli. Atuh meureun aing moal bisa silat. Peduli aing hayang nyaho lawak anu cacat pokona kieu. Heuh, cek aing moal silat naik dia terus. Eh sia kitukeun. Aing hese. Kitukeun. Tuh paguh goblok. Ge da bisa. Si goblok itu silah aing. Anjir aing teu boga sirah tuh goblok. Sia mah ngabodor teh karena jeung sirah. Kalau silat. Insya Allah. Ayo kalau siap. Tinggal kahrama ieu. Enak keket sia. Aduh, Gusti Agung. Bisa perhatikan karo. Naon? Sesudi najis. Sosok karep perhatikan. Paduli sosok karep. Sosok karep gitu. Paduli aing mah. Beungkeut ku aing lah. Sosok karep. Karep sosok Tadi ku oli mah aing sieun. Ya karep. Kumaha? Sok hiji tonyo. Redok naon redok beuncak. Hiji tonyo, hiji tonyo, dua, dua siku, tilu, tilu jamrat, opat, opat tajong. Oh, eta hiji. Tonyo, dua, siku, tilu, jamrat, opat, tajong. Oh, eta hiji. Apaan tonyo? Dua, siku, tilu, jamrat, opat, tajong. Eta hiji. Tonyo, dua, siku, tilu, jamrat, opat, tajong. Eta hiji. Tonyo, dua, siku, katilu, jamrat, opat, tajong. Oh, eta hiji. Tonyo, dua, siku, tilu, jamrat, opat, tajong. Oh, eta hiji. Mun tadi kieu aing sieun. Ya, ayo. Ya, kacang-kacang. Nah, iya pakai cocok. Siap. Hiji. Ya, hiji. Dua. Tilu. Des. Sia naon eta? Jabret. Ada mah digarek mau kangju. Ngajam tali. Ulangi. Hiji. Dua. Tilu. Jabret. Tangtut ngait. Jadi ini hiji, dua, tilu, opat. Nah, hiji, dua, tilu, opat. Nah, hiji, dua, tilu, opat. Hiji, dua, tilu, opat. Hiji, dua, tilu, opat. Tah ieu monyet sayati ieu. Sia mah ari bener monyet sayati. Masa siapa? Maneh nu menang sia. Urang nu menang ah. Bisa maneh menang ah. Ah, aing mah kepala. Karunya asup we kepel. Kalau capek deh, aing ge capek ngobrol jeung sia. Biasa aing teh diumpan, diumpan tuh. Bukan bae sekali selang lah geus siap diajar ngumpan. Din capek din kumaha gitu. Tiap kali urang menang. Ada sih menang-menang mah. Kamu cek urang teh patiudan, dompak doni keur hormat. Naon satu tong ganggu atuh nyawer moal goblok. Hah? Oh, Didi Nada. Produksi. Saha eta mah urang? Sepatu produksi Didin Dadan, sepatu segala kenca, sepatu segala kenca dijamin eueuh kepuhuan. Kau siap hirup? Nu aing mah Bustong. Bustong. Kakarep. Hah? Hah? Siap hirup? Lu goblok eta. Hah? Eta kutu keur nembak goblok. Siap. Kamu cek kata pati udah, copak doni kehormat. Geus keprokan atuh, keprokan rame-rame tuh. Nah, gitu. Ya, kalau pati udah, dompak doni ke make gong teh. Gongna, gongna ponok we. Gongna ponok we. Goblok. Baik gong ponok. Bae. Penting mah oh ya. Oh, siap, sekali. Pati udah, dompak doni ke. Ada ulah amak ya. Gongna suara ponok. Pati udah, dompak doni ke. Ayo masuk ke bagian sepatu deh. Naon ai sia? Naon? Bohong. Oh ya bohong, bohong lah ponok we. Ya siap. Pati udah, dompak doni ke. Dike, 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 dike. Ai bapak katingkongna iraha goblok. Oh, make bapak katingkong? Nya heueuh sia teh. Ya sok. Siap. Tingkong tingkong. Nya gong lah ponok bae. Pati udah, dompak doni ke. Ponok we. Halo. Pati udah, dompak doni ke. Si anjing. Oh, acan. Aya pagi cetok ku aingnya. Iya, aya pagi balangkung. Sia can ngambek ka aing. Saha? Goblok sia mah geus ngambek moal teu utah ka aing mah bau. Emangna sia saha? Hah? Aing ge nyaho sia mah jeger, jeger aing. Jeger naon? Jeger pasar tiiseun. Oh, nu majak atuh. Ya, ayo. Pati udah, dompak doni ke. Bang pak katingpong, bang pak katingpong pak tung ting bang, bang pak dong, bang pak katingpong, bang pak katingpong pak tung ting bang, bang pak dong, bang pak katingpong, bang pak katingpong pak tung ting bang, bang pak dong, bang pak kat. Sia gong di mana mah jeung ayaku? Apaan cek aing nanyakeun gongna ponokeun bae. Bisa dana moal kuk tapi keung. Ai kuk mah hitut goblok. Oh, jadi keung. Panjangan sia. Siap. Siap ayo. Aya keompung. Pati udah, dompak doni ke. Jadi panjangan ya mas? Heeh. Siap. Pati udah, dompak doni ke. Jadi kuk mah hitut bener. Heeh. Jadi panjangan ya. Pati udah, dompak doni ke. Panjang pasti ku aing anjing. Sia anjing aya bandi podana goblok. Siap kalau ya apa? Semawak leutik buka penyakit getih getih jantung. Ojo getih jantung. Pati udah, dompak doni ke. Bang pak katingpong, bang pak katingpong pak tung ting bang, bang pak dong ke. Bang pak katingpong, bang pak katingpong pak tung ting bang. katingkong, bapak katingkong pagulibal. Kunaon sia kasalak? Kasalak. Tapi ka mandek di dinya eta bola si goblok. Aing mah menang goblok. Sia mah atuh bola selek dipake. Ah, aing mah bola selek. Heeh. Capek lah. Siap. Mana bae? Woi. Emang itu. Pak bang, domba. Bukan teh aing wungkul goblok kumaha teh. Oh, aing mah teh herang teuing meureusian. Selamat es kosrok si goblok. Ya. Pak tunggal, domba tuh. Bohong lah, aing mah keho ah. Make teh. Berapa kali keung keung keung. Oh. Tumpak tuh. Kalau aing nanya keung, atur bener gitu pulang. Ada anjing kata sorry. Siapa ini boga penyakit darah tinggi sih. Pak tunggal, tumpak tuh. Langsung. Langsung. Ya kesel. Tong sia tadi teh aing teh kesel sarua. Pak tunggal, tumpak tuh. Ayo. Sok atuh jangan. Tung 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 tung. Ya. Pak tunggal, tumpak tuh. Katingkong bapak, eh dibalik kan. Kumaha kumaha? Bapak katingkong, bapak katingkong pak ketiga, bapak dong kong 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 kong. Oh, dibalik. Bapak katingkong, bapak katingkong, ulah katingkong bapak moal. Ada sia. Ada jelema teh. Ada sia salah maksud katingkong moal aing aja. Aing ngobrol jeung salah. Pak tunggal, dompak dong. Bapak katingkong, bapak katingkong, katingkong bang, pak. Eh, mana sih? Lah. Belum anjing. Ya langsung bapak katingkong bapak keung keung. Mana emang nih gede amat semua ujungan gelut. Yang lain partner sih. Oh, menyayang apa dorong gelut? Pak tunggal, dompak dong. Bapak katingkong, bapak katingkong pak ketimbang, bapak dong. Ini jalan aing anjir. Bener goblok kita mah. Sia genep kali, genep kali cinta aing minta 12 kali. Coba kata awak leutik, hayang 12 kali. Goblok aduh. Ya, ayo. Pak timbang, dompak dongkong. Bapak katingkong, bapak katingkong pak timbang, bapak dongkong kong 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 kong. Sepatnya 12 kali. Wah, anjing sia mah pas mengeluarkan dadar burung. Terus atuh sabaraha kali? Cik aing teu geunah aing ah. 2000 koma. Habis. Saya kuat sama ehot 2000 koma. Sia teh pas deuk eta pisan sia teh ngahintakeun. Ya Eureun teh anjing. Pak timbang, dompak dongkong. Bapak katingkong, bapak katingkong pak timbang, bapak dongkong. Naon sih teh? Atos ah. Nama atos? Wah, anjir keset. Tepuk tangan Mang Oded. Urang silakeun bapak kada sajengna aya Kang Bayawak. Salamutina urang silakeun langsung mangga diantos di luhur panggung. Kalau kami MC mangga. Dimusikkan, musikan, musikan.